بذريات الوعدا وجب شكر علينا ما دعا لله دا سلينا طالع البدر علينا بذريات الوعدا وجب شكر علينا ما دعا لله دا اللهم صل وسلم وبارك Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf. Daun salam, daun talas. Asik. Dipakai campur angin kentang. Anu ngajawab salam masih lalilis. Jigana gede hutan. Benar. Anu ngajawab salam pangtarikna didoakeun cing kabayar hutan. Amin. Nu amin tarik eta gede hutan. Kaci petir jalana leuweur. Kababu salam jalana letik. Anu ngajawab salam. Anu hadir seueur. Anu ngajawab salam saeti. Cing daring ya. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangat. Bismillah alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa bifadlillah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa bisahli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahamtana innaka antal jawadul karim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad sahibil mu'jizatil bahirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sahibis syafa'atil adimah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sahibid daulatil fahirah. Bismillahi masya'allah la yasuku khairan ilallah. Bismillahi masya'allah. La yasribu su'a ilallah. Bismillahi masya'allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Bismillahi masya'allah. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah. La mawjuda illallah. La ilaha illallah.
la maqsuda illallah. La ilaha illallah, la matluba illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syafa'ati li ahlil kabair min ummati. Shadaqallahul aliyul azim wa shadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kola CME melikupat di Ciawi di kantongan kusorangan. Lamun urang secinta ka Kanjeng Nabi, yuk hadiran ieu pangaosan. Ngan kade ulah waka balik tiheula samemeh beres ieu pangaosan bisi teu kabagian angeun ka kacang. Salah ganjaran. Muda uuh angin kacang na oge. Ayah ge daging. Naon jadi sabab? Sabab bahaya. Bahayana cek saha. Rasul ngadawuh dina salah sawios hadisna. Manin takola liya ta'alama ilman gufiro lahu qobla ayah. Ayah tua saha jalma anu ngalangkahkeun dua sampean ngayunkeun dua panangan tujuan neangan ilmu ngaleungitkeun kabodohan mangka eta geus dihampura ku Allah dosana samemeh ngalangkahkeun dua sampean. Aduh bagja ngan peda bingung malaikat kamana miceun dosa kepanggeus dihampura bener teh malaikat bingung dek kamana miceun eta dosa dikasawahkeun bisi katajong kunu macul. Buduk ke sukuna. Ku malaikat dipiceun ka tengah jalan bisi ka tajung ke kunu ngaliwat. Di kakebonkeun bisi ka tajung kunu ngari jeung ngalasuna. Waduh, cek malaikat kamanakeun ieu dosa jelema. Kabetulan dinaungi ieu teh pangajian teh acan beres aya nu uih ti payun nya ku malaikat teh dibikeun tah ka uih ti payun aya nu uih ti payun aya. Aduh kumaha atuh bae mawa dosa urang bae ulah kitu amal uih ti payun teh pan belum tentu eta teh tuh hoyongin nyelesaikan pangaosan. Jadi ulah sudan ya. Alus teh nuwih dipayun. Tuh. Untuk.
halus daripada hendak datang aja mah. Bener teh? Bener. Orang doakan. Doakan tong. Doakan. Wih nacing salamat. Amin. Amin. Wih nacing salamat. Amin. Tah itu. Oge nyanak pahala ieu pangao. Amin ya Allah. Hadratul Mukarramun, para alim ulama, para ju'ama, para asatid wal asatidah, para kiai, para ajengan, wabil khusus guru-guru sinkuring anu sami-sami rawuh hadir dina ieu gempangan, sok sanaos teu disebatna asmana hiji-hiji, nanging teu ngirangan rasa hormat oge takdim sinkuring kamarantena. Anu sami kusin kuring dipihormat oge dimulyakeun. Yuk urang doakeun ku urang sadayana. Aminan ku ecenya. Ece enak gitu. Siap aminan? Siap. Siap. Barakallahu fi ilmihim. Amin. Cintari. Barakallahu fi rizqihim. Barakallahu fi tauli hayatihim. Amin. Cing tambah-tambah ilmuna. Amin. Tambah-tambah barokah ilmuna. Amin. Tambah-tambah barokah rizkina. Amin. Tambah-tambah barokah kehidupanana. Amin. Cing ditambah-tambah istri-istrina. Amin. Cing tari. Amin. Eh? Sang kelo. Hah? Ya Allah, kan baik dah ajengan. Baik, selain ke ajengan ke sini. Baik, coba ajengan anak usaha empat. Tintil. Ini ulah. Ajengan kami tadi ulah itu. Juksa. Para aparatul pemerintah. Tiwit atasan duwi ka bawahan. Sipil, TNI, Polri, wabil khusus, sohibil wilayah, anu ngagegeh dina ieu wewengkon, anu nyondong dina ieu tempat, Bapak Kades, beserta rengrengan paling bawah, nyaeta Presiden pangleutik-leutikna, Bapak RW sareng Bapak RT anu cape gawe tara kapake. Nah, sori. Anu sami kusim kuring dipihormat oge dimulyakeun. Para tokoh terkemuka, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemudi, anu sami-sami rawuh hadir, anu sami kusim kuring dipihormat oge dimulyakeun. Para panitia penyelenggara maulid peringatan Nabi dilahirkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu sami kusim kuring dipihormat, oge dimulyakeun. Hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, mustami'in wal mustami'at. Ibu-ibu, rawuh bapak-bapak, sepuh anomna, sadayana. Apabila disebut jenengan junjunan, teras ka kuping ku cepil, wayahna urang kedah kompak serempak ngaos salat. Muga-muga urang sadayana cing dijantenkeun jalmi anu tiasa molahkeun diri ka Allah Rabbul Ijati. Oge kenging rahmat Gusti beh dituna dilebetkeun kana surgawi. Amin ya Allah ya Rabbal.